مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'aluma wa ta'lima wa tadakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ibadata wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dilalata ala khair ibtida'a mardatihi wa qurbihi wa sawabihi wa husnil khatimah ma'anuki wal afiyah wa salahil aqibah wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wal karubiyyin wa syuhada'i was sholihin wa ali kullin wa ashabi kullin wa ila arwahi abina adam wa ummina hawa wa ma tanasala bainahuma ila yaumiddin sayyidina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'i sahabati wal qurabati wat tabi'ina wat tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sayyunillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'il ulama'il 'amilina wal musannifina wasyuhada'i wassalihin wa ila arwahi jami'i ahli turuqi kullihim khususan ila sayyidina Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrah. Sayyunillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha. Sayyidina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sayyunillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul
wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍa 'anis sahabah, ya Rabbi warḍa 'anis sulalah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍa 'anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqta' rajana. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ya sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi takshana binurih, ya Rabbi hifdanak wa amanak. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waskinna jinanak, ya Rabbi ajirna min azabik. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warzuqna syahadah, ya Rabbi hitna bis sa'adah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waslih kulla muslih, ya Rabbi waqfi kulla mu'zi. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi nakhtim bil musyaffa', ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Wal bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ata wal isruna sareng ari maqalah anu ka-24 na. Qala parantos ngadau saha an-nabiyyu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aslu jami'il khotoya ari pokok sakabehna pirang-pirang kasalahan. Ari pokokna pirang-pirang kabeh kasalahan eta hubbud dunya, cinta kana dunia. Wa aslu jami'il fitani sareng ari pokokna sakabeh fitnah, pirang-pirang fitnah eta man'ul usri, eta man'ul usri, eta man'ul usri
nyegah atawa teu ngaluarkeun 1/10 tina harta. Manul usur wa zakati jeung embung zakat. Wa zakati jeung embung zakat. Makalah anu ka-24 hadis Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul ngadawuhkeun aslu jami'il khotoya hubbud dunya. Ari sumberna, ari asalna terjadina pirang-pirang kesalahan nyaeta ku sabab cinta kana dunya. Urang hirup di mana ayeuna? Dunya. Alam dunya. Tapi kunaon? Di dieu disebutkeun pokok sakabeh kasalahan. Jadi maksudna dunia teh kuduna mah dijadikeun kebutuhan. Ari ieu kalah dipake karesep. Cinta kana dunia teh. Ari takrifna cinta kana dunia maksudna kumaha? Mazada anil hajati. Jadi membutuhkan lebih dari apa yang dibutuhkan. Mencari lebih dari apa yang dibutuhkan. Sabab beda antara butuh jeung resep. Lamun butuh, contoh ayeuna Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan palalahnya menuju ke zaman semoga yang kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Teraskeun. Bieu teh aslu jami'il khotoya hubbud dunya. Ari sumberna sakabeh kasalahan teh nyaeta cinta kana dunya. Pertanyaan, naon maksudna pokokna sakabeh kasalahan nyaeta cinta kana dunya? Ayeuna jelema nu pasea marbutkeun naon lolobana? Marbutkeun naon? Dunya. Teu kudu disebutkeun secara spesifik marbutkeun awewe marbut. Pokona mah sakurna aya di dunia anu sok diparebutkeun pasti masalah dunya. Pan jadi dosa itu. Itu marbut ayeuna kieu lamun teh mah ahli akhirat moal mungkin pasea jeung batu. Ahli dunia mah pasti pasea. Dalam arti anu dina hatena aya cinta kana dunya. Naon sababna? Bisa eutik jelema pasea gara-gara duit. Bisa eutik jelema pasea gara-gara pekerjaan. Bisa eutik jelema pasea gara-gara awewe. Bisa eutik jelema pasea karena pangkat, jabatan dan lain sebagainya. Itu kan urusan-urusan dunia. Ayeuna kieu, ku sabab cinta kana dunia. Nah, contoh berebut kekuasaan, nepi ka lamun teh mah diganti teh menghalalkan segala cara, jadi kumaha we gitu para buat.
Nu parebut duit aya? Aya. Aya. Nu parebut awewe aya? Aya. Parebut naon we pokona mah sakur-sakur perkara anu aya di alam dunya. Kunaon nepi ka terjadi pasea sabab cinta dina hatena. Da mun teu cinta mah dengan sukarela dilepaskan oge. Jadi salah nate ku sabab cinta. Memang urang kana dunia butuh sakan teu butuh. Bohong lah lamun nyebutkeun urang mah teu butuh duit. Nya butuh da sagalana ge kudu make duit. Butuh kan anu ulah teh cinta. Nepi ka duit geus loba, hayo we neangan duit teu kaburu ibadah, teu kaburu salat dan lain sebagainya. Tah eta ku sabab geus cinta dina hatena. Lamun sekadar untuk mencukupi kebutuhan, lamun kebutuhan geus terpenuhi geus teu kudu capek-capek riuh-riuh dina. Umpama sehari butuh 100.000. Lamun dina sehari eta aktivitas geus menghasilkan 100.000 atuh geus. Maka maksud hubud dunia di dieu wahya mazada anil hajati, perkara anu lebih daripada yang dibutuhkan. Keur butuh 100.000, butuh 200.000, umpamana butuh 500.000. Lamun geus kacumpuran geus tah eta butuh ngaranna. Tapi lamun resep mah butuh 500.000 geus meunang 7 juta, hayo we asa kurang keneh. Tah eta ku sabab aya cinta. Jadi ku sabab cinta pan naon bisa jadi rusak teh. Cinta. Jadi sekedar ku urang jadikeun kebutuhan, ulah dijadikeun ka cinta. Butuh jang nanyaan idan teh, butuh jang ngahitbah, butuh jang kawin dan lain sebagainya. Cari terus eta sekedar kebutuhan anak, butuhna sabaraha. Hartos. Jadi ulah nepi ka ninggalkeun karena kewajiban-kewajiban anu pokok seperti sholat, gitu kan? Sebab naon? Terlalu cinta karena dunia. Kurang tidak bisa memungkiri dan memang kurang hidup di alam dunia, butuh karena dunia. Maka yang urang jadikeun ieu dunia teh jadikeun ladang. Ladang untuk ayeuna urang menuju ke akhirat, untuk menuju ka Gusti Allah. Dalam arti urang diturunkeun ka dunia ulah kapitnah ku perkara-perkara dunia. Nu kumaha anu maksudna kapitnah ku perkara-perkara dunia? Nya eta anu sok parasea marebutkeun urusan dunia. Contoh aya nu maot. Aya nu maot. Loba anu pasea gara-gara berebut harta warisan loba. Padahal kolotna keur gering mah teu ngurus. Tapi tempo menta waris nanyakeun nepi ka parasea pan. Tapi jarang adilanceuk tinu pasea barebut hayang jadi imam, hayang imaman indung keur maot. Pasiku-siku gitu pasea hayang jadi imam, cik nu panggeureunnakeun ku urang, cik nu pangleutiknakeun ku urang. Jarang nu parebut kana pi akhirateun mah. Bahkan bisa dikatakan tidak. Dalam arti parebut teh maksudna teu jadi semangat. Tapi karena urusan dunia sok tingali. Parebut. Ya parebut naon rek sakur-sakur perkara nu aya di alam dunia. Nah eta karena naon? Hubud dunia dina hatena tertanam ayeuna cinta kana dunia. Mata dunia bisa eutik jelema nu pasea gara-gara urusan dunia. Nya contoh kecil nama eta we lah. Ada jodoh pilihan tadi. Nya pi akhiratkeun lamun bener manfaat masalahnya. Maksudna kumaha? Contoh tadi teh orang tua meninggal, si budak parebut harta warisan. Parebut harta, nepi ka teu patanya adi jeung lanceuk, nepi ka silipi ka mewah, bahkan naudzubillah adituna nepi ka terjadi kekerasan, nepi ka adituna terjadi pembunuhan. Ya itulah perkara-perkara dunia. Jeung deui dunia mah seksi. Dalam arti menarik gitu. Penasaran namun tidak dicapai teh. Menarik. Maka bisa etik kurang sok diperbudak ke urusan dunia. Kade ulah gagal paham, bukan berarti orang teu butuh karena dunia. Tapi butuh na urang mah butuh dina kamanfaatan anu aya di alam dunia, dijadikeun perantara, dijadikeun cukang lantaran, lain dijadikeun hobi gitu. Jadi sekedar dijadikeun cukang lantaran, ulah dijadikan hobi gitu si dunia nanti.
Maka ayeuna jadi kade ulah gagal Pak paham lain hartina urang teu butuh kana dunya butuh kamanfaatan anu diteang anu aya di alam dunya butuh pan kana duit butuh ayeuna lamun teh nulis rumah tangga butuh jangan apakahan anak pamajikan butuh jang meuli pakaian anak pamajikan nepi ka ku Allah teh gitu rezekina teh beda-beda rezekina teh aya nu di lembur sorangan rezekina teh aya nu di lembur batur. Jadi ku Allah teh ditempatkeun teh beda-beda. Potensina di mana, kerjana kudu di kota mana, penghasilanna sabaraha, geus tersusun rapi ti kodong mugrongna Allah, ku Allah diatur sedemikian rupa. Aya nu urang Sunda merantau ka mana jauh, aya orang jauh merantau ka dieu dan lain sebagainya. Nah itulah bukti kakawasaana Gusti Allah. Ngan cek tadi nu ulah teh ayeuna urang cinta kana urusan kana dunia ari butuh mah sekedar kebutuhan pantes atuh lamun teh cinta kana dunia disebutna aslu jami'il khotoya pokok atanapi permulaan terjadina pirang-pirang kesalahan ya seperti tadi lah itu merebutkeun naon we gitu dan sebab lamun merebutkan akhirat pasti aya nu ngelehan salah satuna tapi lamun terjadi nepi ka pasea pasti eta merebutkeun urusan dunia. Nah dunia yang jalmi anu mukmin dijadikeun ladang pikeun menuju jadi ngan saukur cukang lantaran lain tempat tinggal jadi dunia mah bukan tempat tinggal justru tempat meninggal. Dunia tempat meninggal tempat tinggal orang mah mungkin di ditu ayeuna urang keur transit ieu dilahirkeun digeblokkeun ke alam dunia pikeun naon pikeun ayeuna urang bercocok tanam apa yang kita tanam hari ini bercocok tanam pan tanahna kudu subur nyeborna kudu hade melakna bibit dan lain sebagainya kan kudu alus lamun hayang hasil panen anu memuaskan nya kitu oge urang dikaduliakeun teh diuji bukti ujian urang ti Allah mana urang dibere akal jeung nafsu mana anu sering ku urang digunakeun ana kahartosna tiga berat panon teh itu lantaran teh naon cukang lantaran teh penyebab dijadikan sebab lain dijadikan tujuan tapi dijadikan penyebab. Nah itu ulah nepika urang pasea urusan dunia bisa dipastikan nu parasea nu pabaud pasti eta merebutkeun urusan dunia dan mulai merebutkeun urusan dunia moal mau nepika pasea hartos tah eta makana jadi orang ulah tertipu jadi orang teh diuji ku Allah teh di alam dunia keun teh diujina ku Allah diberi akal jeung nafsu termasuk diuji ku fasilitas dunia itu urang ulah nepika kaasupkeun kana kategori cinta kana dunia wayan saunal kuburo tapi mopohokeun kana kuburan itu dalam arti nyaeta tadi teh ya urang tong terpaku, urang ulah terpesona ku kemewahan dunia. Jadi kumaha atuh? Dunia mah cukup dina leungeun, ulah dina hate. Lamun dunia dina hate, engke riweuh maka jadi penyakit hate. Kumaha maksudna? Contoh, urang osok ka jalan raya, osok ningali mobil alus, osok terbesit hayang mata, eta dunia ngaranna. Dipelong oge, matak jadi ngotoran kana hate. Maksud ngotoran teh kumaha? Nya pan si hate jadi hayang. Tapi urang berkaca deui kana kemampuan, berkaca deui kana pendapatan. Jadi we eueuh deui ka hayang sebatas hayang we hungkul. Jadi urusan dunia mah memang mengkilau, menggoda gitu. Pasti ketika bitaeun gitu. Tapi coba urusan ke akhirat teh. Salat padahal durasina teu lila, tapi da teu pika bitaeun. Jarang we salat teh. Dan sebab untuk pika bita padahal durasi sholat jeung durasi gawe loba mana? Lila mana? Kotor mana? Gawe. Tapi kunaon orang-orang tidak terpesona. Henteu merasa terpanggil ku Allah dipanggil lewat ayat.
Da kusabab eta urusan akhirat, hate teh teu tersentuh. Tapi coba mun urusan dunia. Nya, urang teh bergegas. Nah, ketika urang rek asup kana koridor rahmatna Allah, maka dina Al-Qur'an ge wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Wasari'u teh bergegas. Ari wasari'u mah lain santuy, tapi bergegas. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Setiap datang panggilan ti Allah dalam arti datang perkara nu dipardukeun ku Allah, salat, ngaji, wasari'u kudu bergegas, tapi sabalik napa nolobana. Cek tadi kade bukan hartina teu butuh kana dunya ngan ulah nepi ka eta dunya anu matak nyapekeun ka urang. Dan nu matak nyapekeun, nu matak ngarudetkeun, nu matak masiakeun teh nyaeta urusan dunia. Ya, maka kumaha carana jadikeun ku urang teh ulah kapitnah ku dunya. Dina riwayat diuningakeun ketika seseorang dina hatena aya cinta karena dunia, engke dihudangkeun di alam barzah teh ditangkep ku nini-nini anu goreng patut rupana. Simbol dunia eta. Loba singket teh. Saha cenah ieu? Nini-nini jaba goreng patut, kira-kira nanggep nini-nini kumaha rasana? Teuing da apa? Gitu. Hek bari buruk rupa. Ceuk eta nini-nini engke teh ngomong, ieu gambaran kuring anu sok dipikaresep ku anjeun nepi ka anjeun teu salat, nepi ka anjeun teu ngaji, nepi ka anjeun teu ngalaksanakeun nu dipardukeun ku Allah jeung Rasulna. Gitu di gambaranna anu dicari selama hidup di dunia digambarkeun nya seperti nini-nini kolot anu goreng Pak. Atuh nini-nini ge ari geulis mah. Da loba nama nini-nini geulisnya. Mah lumayan. Gitu. Jadi maksudna teh ulah teh cinta dina hate. Nah, cenapan aya para nabi nu beunghar, sahabat anu beunghar, ulama nu beunghar, para wali na Allah aya nu beunghar, nya bala leunghar ngan teu diasupkeun kana hate. Ketika kehilangan pun teu jadi pikiran. Cek tadi ulah teh cinta. Ari butuh mah memang butuh, Pak. Da urang teh butuh. Mata di dunia ieu urang tong babalagaan nyebutkeun teu butuh. Kana duit teu butuh kana penghasilannya butuh kan cuma cara neangan halal kan gitu. Terus tong tinggalin sholat itu kan ulah dengan dalih ongkoh mencari nafkah jang anak istri tapi nepi ka ninggalkeun anu diwajibkeun ku Allah nyata sholat umpamana anu ulah teh cinta butuh mah teu naon sok jelema nu ngaran jelema geus resepan cepilna bakal tuli matana bakal buta nu ngaran cinta mah contoh ieu Ogi bobogohan contohna teu meunang bobogohan umpamana ieu mah ceuk Hamdan teh gi maneh dadaekanan kasih anu cepil Ogi bakal tuli karena geus cinta hatena moal digugu ulah daek kasih anu kieu moal bisa da sabab geus tuli dalam arti tuli untuk mendengar omongan dari orang lain tah eta geus cinta maka li annaman jika mana seseorang geus cinta ahabba syai'an fa'abadahu mangka eta jalma bakal jadi hambana bakal jadi abidna loba anu diperbudak ku cinta sebabnya ka pamajikan jeung ka anak hujan dodar gelap misalkan istri atau anak hayang anu ngingkig salaki teh ku sabab cinta mah cepil bakal tuli, mata bakal buta, cuaca semua karasa, moal aya pangaruhna. Hade bahasa. Moal aya hujan, moal aya panas, ngingki gue si Oding ge pan. Ngingki ge. Teu apal hujan, teu apal panas. Karena aya naon? Cinta. Maka bakal jadi hamba. Dalam arti totalitas untuk mencari keridoan nepi ka cinta teh. Tak ayeuna permasalahanana urang biwir ngaku cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, cinta ka indung bapa, tapi bertolak belakang jeung kalakuan anu biasa urang dilaksanakeun. Berarti cinta urang masih semu. Ye,
bujeng-bujeng nu sok ngeureuyeun ibadah, nu umpamana nu langka ibadah bahkan utara ibadah ge, dan mun ditanya mah hatena pasti hayang salamet. Tapi karena diuji ku Allah make nafsu, nafsuna berkata lain. Dibuktikan dengan tidak mengerjakan apa yang diperintahkan. Padahal hatena mah hayangeun. Maka didieulah urang sebagai hamba, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Teu aya daya upaya pikeun ngalaksanakeun taat ka Allah, jeung teu aya kekuatan pikeun menolak atau menghindar dari maksiat ka Gusti Allah. Maka pantas urang bersyukur ka Allah ketika langkah kaki dimudahkan ke masjid, langkah kaki dimudahkan untuk menambah wawasan keilmuan, langkah kaki dimudahkan untuk membantu orang lain, langkah kaki dimudahkan untuk mengerti gitu karena kebutuhan orang lain. Tak eta kudu bersyukur orang. Lamun urang syukur gitu, insya Allah moal timbul ujub. Mana timbul ujub? Nganggap hebat ayeuna kana kemampuan di diri, padahal semata-mata eta nugraha ti Gusti Allah. Lain daek urang, lain bisa urang. Tapi urang didaekeun, urang didisakeun ku Gusti Allah, nepika dengan cara Allah memudahkan langkah kaki, memudahkan telinga, memudahkan mata untuk mendengar apa-apa yang diperintahkan oleh Allah, apa-apa yang disampaikan oleh para kekasih Gusti Allah. Jadi semata-mata nugraha di Gusti Allah. Kaeta aslu jami'il khotoya hubbud dunya. Terus mana deui wa aslu jami'il fitani man'ul usri wa zakat. Timbulna fitnah kusabab ayeuna nyegah teu dikaluarkeun. Ayeuna naon teu daek zakat. Zakat teh nu pardu mah pan satahun sakali. Zakat fitrah, zakat mal, nya zakat teh. Zakat anu sunat ngaranna sedekah. Eta mah tanpa batas waktu. Sedekah mah iraha wae ge. Ngan lamun zakat nyata setahun sakali. Logika pake setahun sakali hasil tina usaha kunaon merasa berat ketika untuk dikeluarkan cuma 2,5%. Ya. Karena cinta atau hatena jadi berat untuk dikeluarkan. Padahal salila setahun coba. Pasti loba kan? Nah, itu bakal terjadi fitnah. Jadi fitnah mungkinna bakal moal maslahat, moal manfaat. Harta nu matak urang kudu diajar. Berapapun rezeki anu ku Allah dibikeun ka urang, kade aya hak orang lain eta. Jadi ulah nepika urang dina sapoe sapeting teu ngaluarkeun lah umpamana nya sesuai penghasilan, sesuai kebutuhan, jeung sesuai kemampuan. Keluarkeun sabab aya hak orang lain di dinya. Dalam arti anu ku urang dimiliki teh teu sepenuhna milik urang, tapi aya hak orang lain. Makana di dieu kepekaan sosial urang kudu ditumbuhkeun. Aya nu perlu dibere-bere, aya nu perlu ditulungan. Karena jelema semakin ditahan padahal aya tapi nyebutkeun eueuh secara tidak langsung minta dieuweuhkeun eta teh ka Allah. Maka Allah paling bendu ka hambana nu korek. Al-alim aduwul al-bakhil aduwullah walau kana aliman. Wasyahi habibullah walau kana jahilan. Orang yang mengerti ilmu, orang yang paham terhadap ilmu tapi korek musuh Allah. Sanajan ngarti. Tapi jelema nu bager kakasih Allah walau kana jahilan, sanajan bodoh dina urusan agama. Umpamana seseorang ilmu tidak seberapa, amal tidak seberapa, ngan eta jelema boga sifat sahok, bageran. Teu boleh hayang mere we, kabatur teh. Aya sifat sahok. Sabab tumbuhna nilai keimanan dina diri diantarana, nyaeta diantarana dari banyak ciri-cirina diantarana dikir ka Allah nu kadua ngabogaan sifat sahok, sifat bageran. Maka dina keteranganna man yuti yuto, jelema nu sok mere bakal dibere. Tapi kade ulah jadi tujuan. Urang rek mere supaya dibere itu tujuanna salah. Urang mere geus tong boga tujuan naon-naon kecuali mencari ridho Allah. Naon sababna engke bakal ketahuan urang karena Allah jeung henteu na.
Contoh, urang mere ka batur. Anu dibere ku urang teh teu malik ngarti, teu malik mere. Tuluy aya kecewa. Teu cara diberena, teu cara tulunganana. Oh, berarti can karena Allah. Da sebab mengharapkan imbalan. Maka atuh kumaha ikhlas teh secara sederhanana ikhlas teh 2L lah. Lakukan, lupakan. Lakukan, lupakan. Lakukan sok kebaikan sesuai kemampuan. Jangan memaksakan. Kebaikan apapun itu. Terus nu kadua nak lupakan. Lamun bahasa Kiai Haji Mustofa Bisri Mabus Musrembang, abadikan kebaikanmu dengan melupakannya. Manusiawi wajar ketika orang ingat kebaikan yang telah kita lakukan. Tidak apa-apa kalau sebatas ingat. Anu teu meunang mah nginget. Ingat ka mantan teu nanaon, nu diomongkeun mah diinget-inget. Hah? Hareupeun pamajikan diinget-inget teh mantan teh kada suri sorangan atawa mun indit ka hiji tempat misalkan ka pamajikan teh nyi inget baheula jeung mantan kieu-kieu piraku diomongkeun Pak. Dalam arti kumaha maksudna? Lamun urang nyieun ka alusan, terus aya inget teu nanaon. Lamun eta ingetna jadi timbul syukur ka Gusti Allah. Contoh, Nana mere baju ka Apipah, contoh. Nana teh pas Apipah make baju anu pamere Nana terbesit dina pikiran inget eta teh ti Nana. Terus Nana jadi syukur ka Allah, nuhun Gusti abdi ditiasakeun masihan. Namun kitu mah alus. Kecuali lamun kieu, Apipah ieu teh acup nanti abdi teh ya. Kecuali mun kitu. Unggal pangi ngomong gitu nate deui. Merek na sakali ngomong guna ratusan kali. Nah itulah takaburna jelema. Tapi Allah merek kebaikan anu wah begitu lobana. Teu pernah aya seperti itu, Pak. Kita acup nu ti abdi teh ya. Atawa ka batur, teu bisa ngapal dipake ke situ teh nanti urang. Unggal pangi jeung jelema ngomongkeun nanti kitu. Da eta nu teu meunang mah anu bahaya mah eta. Ai sebatas ingat tuluy jadi ngagungkeun ka Gusti Allah eta mah teu nana justru bagus. Da sabab naon? Jadi soteh kaalusan, jadi soteh urang nilai mere lamun aya nu narima. Kartos. Mere alus, dibere alus. Nu teu alus mah hayang dibere. Aya nu mere tong ditolak. Teu meunang urang menolak pemberian orang lain. Sekalipun nilainya lah rendah umpamana barangna teu pati mahal tapi ku urang teu meunang ditolak. Naon sababna? Ieulah ajaran agungna agama. Urang ulah sok mere ka teu ngeunah kana perasaan batur. Batur niat mere. Batur niat mere ku urang ditolak teu meunang. Mun erek tarima heula, tuluy teh bikeun deui. Jangan pernah menolak pokona mah. Matak awewe ge nu loba nolak mah sok hese kawinna teh. Allah. Da loba nolak. Allah. Nu loba nolak mah bakal tertolak. Dalam arti kade urang ketika batur ingin berbuat baik itu teu meunang ditolak. Ulah menta, ulah nolak. Jadi nu teu meunang teh hayang dibere. Tapi lamun dina hate terbesit hayang mere eta mah alus. Ieu alus ieu. Hayang mere we gitu eta. Keur teu boga ge sok hayang mere. Jadi mere alus, dibere alus, nu teu alus mah hayang dibere. Hayang dibere teh naon teh? Toma teh ngarep-ngarep. Urang ngarepkeun dina hate boga tujuan hayang dibere, engke ketika teu dibere bakal kecewa, bakal ngewa. Jeung deui jelema lolobana nyebut koret ka batur teh kusabab ngarepkeun pamere dina hatena. Jadi we nyebutkeun koret. Tapi lamun dina hatena teh hayang dibere mah moal nyebutkeun koret ka batur. Hartos maksudna dalam arti ulah nyebut koret ka batur padahal urang dina hate hayang dibere. Jadi toma teh gitu berharap mungkin bakal kecewa ngaran geus berharap teh ya atuh Pak. Harapanna tinggi itu ngomong geus tinggi pasti we tuh nanti kecewa.
tinggi. Maka diajar ya tinggal rakyat nih kumaha diajar urang mempersiapkan untuk kecewa dalam hal apapun sagala rupa ge ari geus disiapkeun mah ya sagala rupa ge ari geus dipersiapkeun mah moal kecewa teu moal kecewa teh nu loba kecewa teh kusabab teu dipersiapkeun dari awalna nyangkana bakal bahagia terus nyangkana bakal resepeun jelema. Jadi ketika aya nu ngecewakeun teh merasa sakit. Jelas. Sakit. Jelasnya ini sakit. Jadi dalam arti kumaha yaitulah yang namanya berharap pasti itu ending nanti pasti kecewa. Jadi Allah teh ngajarkeun ka urang supaya urang ulah terlalu berharap. Bahkan sama sekali jangan berharap ke manusia karena keadaan manusia mah pasti berubah. Aina resep mungkin ke ngewa, aina bager mungkin ke henteu. Jadi manusia mau tahapna teh mau menetap, bakal rubah-rubah. Jadi biasa-biasa sajalah dalam hal apapun. Ulah ngarepkeun gitu. Ngarepkeun aya datang ka imah yang hareup ka kolot cek nana teh eueuh wae pan kecewa. Kecewa jelas. Datang meninggalin milih kanu. Jadi laki teh pada akhir nama itu bakal pun serius. Tapi Pada akhirnya mah sok we. Ayeuna ieu umpamana ieu ngalawan hungkul ieu gadis hungkul. Gadis, Kabeh tentu punya harapan. Tapi da angger pada akhirna mah engke nu bakal pantes untuk dijadikan teman hidup teh nya kan serius. Datang ka kolot baik-baik, minta ka kolot baik-baik. Lain nu ngajak jalan-jalan, hungkul aya kolot nancang. Komo kapal dalam. Itu dalam arti kumaha? Ye, ulah terlalu berharap ke manusia, pasti we kecewa. Jadi ketika orang dikecewakeun ku manusia, ulah kecewa. Teu urang ngabongan berharap. Terus jadi harapan hampa, harapan kosong. Mata aya litaroji teh ngarep-ngarep kan kemungkinan untuk didapatkanna rendah. Litaroji atau kemungkinan untuk didapatkan nanti besar lah harapan anak ngarep-ngarep teh aya nu di Arab teh bakal pimeunangeun aya nu di Arab teh moal pimeunangeun nah gitu kembali di kan tadi jadi pokokna sakabeh fitnah engke bakal jadi fitnah ketika urang ku Allah umpamana dijadikeun jelema nu beunghar gitu. Tapi urang mau ngaluarkeun zakat, mau ngaluarkeun sedekah padahal aya kemampuan untuk berbagi. Nah, maka engke hartana sakabehna bakal jadi saksi di hadapan Allah bahwa eta milikna teu dikaluarkeun di jalan Allah. Kalah ditahan untuk kepentingan pribadi we henteu. Kunaon hamba Allah aya nu beunghar, aya nu biasa-biasa saja, bahkan aya nu fakir. Tujuanana tah eta nu beunghar supaya paham terhadap orang-orang fakir dan miskin. Jadi kudu aya kepekaan sosial. Ikro, bacalah situasi di sekitar kita, mana yang perlu diberi, mana yang perlu berikan pertolongan, mencik kolot mah kudu bisa nyaangan kanu poekeun urang teh. Dalam arti batu teh geus poe kieu pikiranna, loba pangabutuh dan lain sebagainya. Caangan ku urang ku cara kedermawanan. Mata Allah paling cinta jeung Rasulna ka hamba-hamba anu bageur. Nyata nu aya sifat sakho dina dirina. Jelema nu boga sifat bageur berehan gitu dina dirina, maka bakal dipika cinta ku Allah jeung Rasulna sabab sifat bageur teh sifatan Gusti Allah. Madahar didohirkeun ku Allah di eta jelema. Urang kanu bageur jangan terlalu berlebihan dalam memuji. Da semata-mata eta mah didohirkeun ku Allah kabageuran Allah di eta jelema. Maka dina engke aya kapayuna kiwamud dunya bi arba'ati asya'a. Dunia moal waka kiamah sepanjang masih aya 4 golongan. Orang kaya yang dermawan, ulama yang ikhlas, orang kaya yang dermawan di antara urang kan loba keneh jelema nu bala leunghar oge boga sifat dermawan. Maka saur Kanjeng Rasul saur dina keterangan man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Nu boga harta sok sedekah ku hartana. Wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Nu boga ilmu sok sedekah ku ilmuna, ajarkeun anu bodoh, ajarkeun nu teu bisa, ajarkeun nu can ngarti, pahamkeun nu can paham dengan ikhlas. Terus
Waman kana jeung sing sawe jalma anu boga kedudukan sok bantu ku kedudukanan semata-mata untuk membantu orang anu lemah dengan kekuasaan teh supaya nyieun KTP babari, nyieun SIM babari dan lain sebagainya. Kumaha carana? Bahkan waman kana lahu du'aun falyatasaddaq bi du'aihi. Lamun teh mah urang harta teu pati loba, ilmu teu pati paham, tuluy teu boga pangkat dan jabatan, falyatasaddaq bi du'aihi. Urang mah kan sekedar bisa ngadoakeun, sok doakeun. Jadi kumaha maksudna? Kabeh hamba Allah nu berilmu, anu jadi pejabat, nu boga harta, anu fakir bari ngadoakeun, kabeh berpotensi untuk saling membantu jeung sesama makhlukna Gusti Allah. Jadi naon anu kurang dipimampu eta anu kudu dikerahkeun urang. Dina kitab Durratun Nasihin pami telepon. Aya riwayat, aya sahabat anu tadina manehna teu boga dunia, miskin lah katakan. Nyaeta ngaranna teh Sa'labah. Sa'labah bahkan cek dina keteranganna ketika rek salat oge baju teh sakali ewang jeung pamajikan dina pada kerek-kerekna. Urang mapan nyebutkeun fakir, nyebutkeun miskin teh HP boga, baju loba nya. Cung di dieu boga baju kedua siki. Asa eueuh diga da di kamari. Baju di kamari we. Baju leuwih ti 3, sarung leuwih ti 3. Nu ngaran leuwih ti 3 mah loba teh. Itu kan. Nah, Sa'labah mah ieu sakali ewang bajuna teh. Nepi ka menta ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah, doakeun abdi supaya abdi beunghar, supaya bisa, supaya jongjon lah maksudna aya bekal yang ibadah gitu dan. Ternyata singkat cerita, kusabab Rasul mapan doana mustajab diijabah ku Allah. Padahal Kanjeng Rasul ge apa? Bahwa Sa'labah teh bakal jadi munafik. Yang tetep we didoakeun ku Kanjeng Rasul. Singkat cerita, Sa'labah boga domba, nepi ka dombana pinuh di kota teh. Singkat cerita, ketika geus tepi kana haul anu kudu dikaluarkeun tina ayeuna peternakanana, domba geus leuwih ti 40. Sumping petugas, Kanjeng Rasul ngutus ka sahabat anu lain supaya menta zakatna, sabab geus tepi kana haul bahkan geus nisob untuk dikeluarkan zakat domba teh. Ceuk Sa'labah kumaha? Mencek bahasa urang mah, urang ngurus, urang capek, urang usaha, nah kudu dikeluarkan. Padahal ngan seberapa persenan. Akhirna singkat cerita, eta sahabat anu diutus ku Kanjeng Rasul, wihdi ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, ternyata Sa'labah ditemikeun zakatna. Padahal tadi sababiah jadi beungharna berkat doa saha? Kanjeng Nabi nya. Tapi ya begitulah orang kalau tidak tahu diri. Mata kurang teh kudu tahu diri. Kudu tahu diri. Jelema nu tidak tahu diri mah bakal moal sadar jeung bakal teu dipikaresep ku jelema. Akhirna singkat cerita, Sa'labah ngahulung tah. Naon sababna? Geus nolak pas dipenta zakat. Sumping ka Sayyidina Umar teu ditampi. Cik Sayyidina Umar, Kanjeng Rasul teu nampi komo kuring. Ka Sayyidina Abu Bakar, ka Sayyidina Ali, cik dina riwayatna. Akhirna eta Sa'labah galau, gugulitikan dina tanuh barjung sirahat di gituan tak ukur kusi. Galau itu bahwa Rasul geus bendu. Sabab manehna ingkar teh tina perjanjian. Mata urang kade ulah pada kaayaan keur susah. Tuluy menta beunghar ka Allah, paur mata urang teu dibeungharkeun ku Allah teh bisa jadi urang mun beunghar jadi takabur. Jadi bohong. Mata ieu nu pangsae-saena mubuh Allah. Jalani, nikmati, syukuri. Saksikeun bahwa ieu nu pangsae-saena mubuh Gusti Allah kangge urang. Da urang mun dibere beunghar jeung datangna moal wau bisi kitu kan. Bisa jadi kan? Ya. Nah, makana jalani, nikmati, syukuri ieu kanikmatan di Allah anu luar biasa. Jadi bakal jadi sumber fitnah ketika urang ku Allah diberi leuwih dina harta tapi teu dikaluarkeun. Gitu kan? Wal maqalatul khamisata wal isruna, maqalah nu ka-25 kila dicarioskeun naon al mukirru anu ngaku lalawora. Al mukirru teh
Bitaksiri kana kelemahan kana lalawara, al-mungkiru anu ngaku bitaksiri kana lalawara abadan selamanya eta mahmudun terpuji. Orang yang selalu mengakui kesalahan selamanya dia terpuji. Dina ibadah selalu merasa kurang itu. Dina ayeuna jeung papada selalu merasa bersalah. Abadan mahmudun selamanya terpuji orang yang selalu mengakui kesalahan itu. Wal iqraru jeung ari iqrar bitaksiri mengakui kelemahan itu alamatul qabuli, alamat atau ciri bakal diterima amalnya. Orang yang mengakui bahwa dirinya belum dapat beramal soleh merupakan suatu tanda bahwa dia terhindar dari penyakit sombong. Mun geus ibadah teh geus salat istighfar, geus ngaji istighfar, tidak merasa puas. Kemungkinan untuk ujub, kemungkinan untuk sombong kecil ketika kita selalu mengakui kesalahan. Pan dina naon diulah merasa puas kan? Jadi jangan gampang merasa puas dengan apa yang telah kita lakukan. Tapi lamun selalu merasa kurang, karena bakal jadi motivasi, bakal jadi semangat. Merasa kurang dina ilmu, merasa kurang dina amal, terus ditaksir, merasa loba lalawara dina hirup dan kehidupan. Nah itulah abadan mahmudun selamanya akan terpuji. Maka Allah paling menduk ka hambana anu ujub teh ngagung-ngagung diri sorangan, takjub ujub teh aing teh atuh aing mah maneh. Nah, jadi belajar urang teh ngaleungitkeun sifat aing. Ya sabab kabeh oge sumberna teh ti Gusti Allah. Jelema anu sombong ku harta, jelema anu teu syukur ka Allah ku harta, sewaktu-waktu engke hartana dicopot kabeh ku Allah geus moal bisa kumaha deui. Sabab naon? Sombong. Nah maka urang teh ngeureuyeuh ngaji teh niatan supaya urang dibersihkeun ku Allah, dihindarkeun dari binih-binih dari sifat-sifat kesombongan. Jadi kesimpulanana makalah nubil muka 25 al-mukiru bitaksir bil ajzi anil ta'at, merasa lemah, merasa kurang, merasa tidak sempurna dalam menghamba kepada Allah, itu abadan selamanya mahmudun terpuji di pandangan Allah. Wal iqraru bitaksir alamatul qabul, ciri rek diterima amal ku Allah dina hatena eta jalma padahal ibadah naloba, ilmu naloba, amal naloba, tapi selalu merasa kurang, bahkan tidak merasa lebih dari orang lain. Li annahu isyaratun ila adamil uzbi wal kibri, karena ikrar bitaksir merupakan alamat daripada bahwa dina dirina teu aya indikasi ujub dan takabur. Mudah-mudahan urang sadayana sing diraksa dijaga ku Gusti Allah, dijauhkeun tina sifat-sifat anu garore, sing dijauhkeun tina sifat-sifat anu garore. Hate urang sadayana senantiasa sing dibimbing ku Allah, dijauhkeun tina sifat hasud, iri, dengki, ujub, riya, takabur dan lain sebagainya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sholli wa sallim